jelema anu bisa bareng hudang ti peuting jam 12, jam 1 sampai jam 3 sampai jam 4, orang yang otaknya tidak punya pekerjaan, pikirannya tidak berpikir tentang apa-apa, rileks hirupna teu boga pikiran, teu boga pekawean, kakarak kumun ku urang ditelaah sesuai jeung aturan ahli sufi. Orang yang hebat, orang yang malas, dan orang yang tidak pernah punya pekerjaan. Baca ge di filsafat Itali. Kula ge terharu ketika nyana menelaah tentang Isra Mi'raj. Orang yang bisa mempunyai derajat orang yang rileks dan tidak punya pekerjaan dan malas. Pengertian anak jelema henteu teu sibuk kakarak bisa ibadah ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi nu mantak di Isra Mi'rajkeun emang Kangjeng Nabi jelema biasa? Lain. Kangjeng Nabi nu mantak di Isrokeun jeung Mi'rajkeun emang Kangjeng Nabi teh sarua jeung urang? Lain. Sebab Kangjeng Nabi mah tina nur Allah dicipta.